Bararusi. Areka mana di rumah saja. Dua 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 du para rusi. Dua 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 du para ringu. Rek menta menta kasaha, rek injem injem kasaha. Dasar rua batur ge kata langsara. Rek menta kami toha dapugun te aya. Rek injem kata tangga sarua te boga. Rek nyar pagawean nu aya ke di kurudan. Rek niat minjem modal sakala ke di kurudan. Kugusi kudu kumaha kuring tulungan paparin kasabaran nahan ujian sing sabar a dua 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 du para rusi dua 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 du para ringu gara-gara si corona beak segala galana. Jamelaan cici di rumah saja. Asik Kang Asep geger muda. Kasabaran nahan ujian. Dua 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 du para rusi. Dua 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 du para ringung. Gara-gara si corona beak segala galana. Damelaan cici di rumah saja. Pak Hajar, gara-gara di bumi bae abdi teh biasa ka mana-mana. Meni beak penghasilan teh segala rupa Pak Hajar tuh. Ampun. Ayeuna alhamdulillah
rek niat jujualan kalah beak tanggungan kudus cikudu kumaha cikuring tulungan paparin kasabaran tahan uji.